biasa. Menurut penjelasan juru bicaranya bahwa anjeunna di Madinah kota suci, kota Nabi anu sakitu mulia janten cita-cita tujuan umat Islam di penjuru dunia. Tapi anjeunna karena semangat dakwah, semangat nasrul ilmi, terutama nasrul Quran, sampai anjeunna rela ngantunkeun kota suci Madinah kanggo dakwah di Indonesia. Alhamdulillah niat mulia anjeunna diijabah Allah Subhanahu wa taala. Sekian tahun bahkan tos janten warga Indonesia. Kemudian mendirikan berbagai lembaga tahfidz Quran di bawah naungan Yayasan Syekh Ali Jabir. Namun dina dinten kamari pisan urang sadayana nyaksian atau nguping beritana anjeunna dibunuh ku Allah Subhanahu wa taala. Mulih ka rahmatullah ngantunkeun anu janten sabab panginten teu damang wallahu alam. Memang ajalna takdirna mungkin yuswana ya relatif mudah, bahkan mungkin pamininggal tina tanggal lahirna mah lebih mudah daripada si kuring 2 tahun. Usia 45 tahun anjeunna ngantunkeun. Ieu mangrupikeun musibah. Saur ulama-ulama salaf ketika seorang ulama wafat seolah-olah hilang separuh badan. Kumautna ulama seolah-olah hilang separuh hidup karena ulama anu memang ngabimbing kehidupan jiwa, anu ngabimbing ka manusia dina keimanan, dina masalah ketakwaan ke Allah Subhanahu wa taala. Bagi sementara mautna ulama mangrupikeun kematian dina ilmu, kematian dina dakwah, bagi kematian dina mujahadah fisabilillah. Janten ku mautna para ulama ieu mangrupikeun musibah anu luar biasa, anu generasina teu acan kantenan, tiasa kagentosan dina waktu anu singkat. Bahkan mungkin teu acan kantos aya generasi anu sabatos sakumaha mantena. Syekh Ahli Jabir tos mangrupikeun contoh kanggo urang sadayana anjeunna sosok mujahid fi tarbiyah, seorang pejuang di pendidikan terutama dina tahfidz Al-Qur'an, ngajak manusia kembalikan Al-Qur'an. Hadirin ikhwatal iman hafizakumullah. Sakumaha sababaraha hadis dina riwayat Imam Bukhari oge dina riwayat hadis-hadis anu sanes bahwa kumautna ulama mangrupikeun kematian dina ilmu, dina bimbingan, dina dakwah. Di antawisna dina hadis riwayat Imam Bukhari di sahabat Abdullah bin Amr, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meninggalkan, innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama hatta idza lam yubki 'aliman ittakhadhan nasu ru'usan juhala fasu'ilu fa'aftau bighairi ilmin fadhallu wa adhallu. Kanjeng Rasul bahwa Allah Subhanahu wa taala henteu nyabut ilmu atau menyebut ilmu, menghilangkan ilmu ku cara serta merta dicabut tina dada manusia. Jadi Allah Subhanahu wa taala menghilangkan ilmu terutama ilmu agama henteu secara langsung dicabut tina dada manusia. Walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama, tetapi Allah mencabut, menghilangkan ilmu ku cara dimautkeun para ulama. Sehingga ketika para ulama terus dahaya, terus maraon, terus wafat, hatta idza lam yubqi 'aliman, di mana terus teu nyesa seorang alim pun, maka
manusia anu ditinggalkeun, masyarakat anu dikandungkeun ku ulama, ittakhadhan nasu ru'usan juhala. Maka manusia kemudian masih butuh pemimpin, baik pemimpin formal di pemerintahan maupun pemimpin spiritual rohani, yaitu para ulama. Nah, karena ulama tos aya, maka nu dijadikan pemimpin ku manusia ru'usan juhala, pemimpin anu bodoh, pemimpin anu tanpa ilmu. Tetapi karena tos diangkat jadi pemimpin, kemudian diikuti ku manusia, dipenta fatwa ku manusia, pasugilu paaftau, maka eta pemimpin anu bodoh teh kemudian ditanya, diikuti ku masyarakatna. Ketika ditanya, faaftau bi ghairi ilmin, maranehna berfatwa tanpa ilmu. Maka ketika para pemimpinna berfatwa, membuat kebijakan tanpa ilmu, fadallu wa adallu, maka eta pemimpin sesat oge menyesatkan. Maka ia disebut musibah kalau manusia ketika ulama parantos wafat, sehingga hilanglah ilmu. Karena jamaah rahimakumullah, sekalipun beliau contohnya Syekh Ali Jabir rahimahullah, mujahadahna luar biasa, mungkin separuh hidup ya, siang malam 24 jam anjeunna berjuang dina pendidikan, dina tarbiyah, dina tahfidz Quran, sanes bae di kediamanana sampai ke seluruh pelosok. Tapi sekalipun beliau bersungguh-sungguh mengerahkan kemampuan dan waktu, tapi can katenan murid-muridna, bahkan yang paling dekat sekalipun bisa menyerap ilmu dari keseluruhan. Jadi tak akan diserap selena ilmu mantanna ku murid-muridna, komo ku umat masyarakat Indonesia secara luas. Masih ada ilmu, hilanglah dengan wafat beliau. Maka semakin hari semakin berkurang ilmu itu. Nah, sehingga jamaah rahimakumullah, penyebab hilangnya ilmu di kaum muslimin, terutama ulumud diniyah, ilmu agama, di antawisna disebabkan tilu rupa. Sebabna hilang ilmu nyata disebabkan ku tilu hal, tilu rupa. Anu kahiji nyata bimautil ulama, kumautna para ulama, ya penyebab pertama hilangna ilmu, maut ulama. Anu kedua penyebab hilangna ilmu, mungkin ulama na aya, tapi semangat dakwah, semangat tarbiyahna tos lemah nama nah faktor usia, faktor kesehatan, udur, sehingga mulai kendor dina dakwahna, dina pendidikan. Ulama na masih aya di satu daerah, di satu tempat. Ya, nu pertama tadi ulama na mau, atau nu kedua ulama na masih aya tapi tos lemah dakwahna, tos lemah tarbiyahna karena faktor usia, faktor kesehatan dan lain-lain. Bahkan mungkin ulama na masih aya, kiai na masih aya, masih sehat, masih muda, tapi futur teh lemah semangatna. Ya. Atau nabi di samping lemah semangat, tos kena fitnah dunia, baik ngaji lamun sesuai dengan tarif anu dipikahayang. Bahkan naudzubillah, ketika ulamana terus menukar agama, menukar ilmuna ku materi duniawi, pasang tarif. Jadi lamun diundang itu tarifnya jika angkot, jadi makin jauh tarif makin mahal. Namun dekat ya tenang lah, murah ya. Kata Nabi, ayat ulama tipenya seperti air pump, dibayar ngalir, dibayar saat putus mengalir. Mungkin masih ayat ulama, masih ayat kiai, tapi semangat juang, semangat dakwahnya terus lemah ya, karena faktor usia, faktor kesehatan, atau faktor lemah di perjuangan. Ya penyebab hilangnya ilmu nuka dua. Nuka tilu,
sebab hilangna ilmu tina kehidupan kaum muslimin nyata lemah semangat belajar kaum muslimin. Ulamana mungkin aya, para kiainya masih aya, para ustadznya masih aya, masih semangat berbagi ilmu, buka pengajian di mana-mana, tapi masyarakatnya terus henteu semangat atau napi semangat belajarnya terus lemah, yoga jadi penyebab hilangnya ilmu. Karena para bapak jamaah sadayana upami nguji ayeuna seueurna majelis ilmu, majelis taklim kajian mungkin langkung seueur ayeuna di mana-mana, hampir setiap PRT-an aya majelis taklim, aya kajian. Tapi henteu sadayana masyarakat muslim gaduh semangat belajar agama. Nah, ini salah satu penyebab hilangna ilmu. Aya keneh para ulama, aya keneh jalmi-jalmi nu ngagaduhan ilmu, anu biasa ditanya, diminta nasihatna, tapi masyarakatna semangatna terus berkurang. Ieu terus janten penyebab hilangna ilmu. Maka para bapak jamaah sadayana, mumpung urang sadayana dipaparinan yuswa ku Allah Subhanahu wa taala, oge masih aya ulama-ulama, masih aya para kiai sepuh jalmi saleh, para orang istiqomah, walaupun tos jarang tapi masih aya. Oge kesempatan masih dipaparinkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Urang ngagaduhan waktos dipaparinan yuswa ku Allah Subhanahu wa taala, bahkan dimudahkan sebagai berbagai macam fasilitas, baik itu kendaraan, sarana belajar, kitab, buku, alat tulis dipermudah oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan orang diberikan kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kemajuan teknologi informasi. Walaupun di saat wabah pandemi, ya, kalau daerah-daerah atau nabi komunitas tertentu tos tetiasa hadir ngaliung seperti ieu, namun ketika ada semangat mau belajar, Allah memberikan solusi. Aya macam aplikasi biasa mengadakan kajian jarak jauh antara narasumber sareng jamaah masih bisa saling bertatap muka, ya kan. Aplikasi ieu merupakan kemudahan dari Allah Subhanahu wa taala, tinggal urang ngamanfaatkeunana, namun hati-hati dengan sifat penyakit malas belajar, terutama ilmu agama, Pak. Jadi ilmu agama ayeuna masih dipermudah ku Allah, masih aya kajian-kajian, masih aya para ulama, baik langsung dina riungan seperti ieu maupun melalui teknologi. Namun tersadayana jalmi ngagaduhan semangat belajar, terutama ilmu akhirat. Saur para ulama di kitab Minhajul Qasidin bahwa ilmu itu terbagi karena 4 kategori. Pertama, aya ilmu usul. Ilmu usul itu adalah ilmu pokok, ilmu yang utama pokok, yaitu ilmu anu berhubungan dengan Al-Quran dan As-Sunnah. Itu ilmu usul. Kunaon Al-Quran dan As-Sunnah, hadis-hadis Nabi disebut ilmu usul, ilmu pokok, karena segala sumber permasalahan hukum ilmu aya di Al-Quran dan hadis, ilmu usul. Kemudian yang kedua, ilmu furu'. Ilmu furu' itu cabang ilmu. Yaitu setiap disiplin ilmu anu diambil sumberna tina Al-Quran. Aya ilmu fikih, aya ilmu tajwid, aya ilmu tafsir, ilmu berbagai macam ilmu anu asalna tina sumber tina Al-Quran. Itu ilmu furu'. Kemudian katilu aya ilmu muqaddimah. Ilmu muqaddimah itu ilmu sarana pengantar. Nyata ayana ilmu nahu. Santri mah ilmu alat, ilmu nahu, ilmu sorof, ilmu balaghah, bayan, tajwid, makhrajul huruf, ilmu sifatul huruf. Itu ilmu muqaddimah, tujuan sarana. Kemudian aya ilmu mutammimat.
ilmu kesempurnaan kehidupan manusia nyaeta berbagai macam disiplin ilmu anu dipelajari ke manusia, termasuk ilmu kedokteran, teknologi, pertanian dan sebagainya. Itu ilmu mutammimat, ilmu kesempurnaan hidup manusia. Jadi jamaah sadayana, ilmu anu sumber pokok utama adalah petunjuk hidup anu aya dina Al-Qur'an sareng As-Sunnah. Sehingga seluruh para ulama, la sa'adata lil basyariyati fid dunya wal akhirah illa bil Islam. Teu aya kabagjaan pikeun manusia dina kehidupan dunia terutama akhirat terkecuali tuntunan ajaran Islam. Seluruh para ulama, hajatul insan ilal Islam asyaddu min hajatihim ila ta'am wasyarab. Butuhna manusia karena tuntunan ajaran Islam jauh lebih penting daripada butuhna manusia karena makan minum. Jadi pami orang sadar butuhna manusia karena syariat Islam itu jauh lebih butuh dibanding butuhna manusia karena makan minum. Namun memang tidak disadari langsung beda hari kebutuhan makan minum di mana kekurangan karasa lapar maka langsung gugulayak nyangan kadahareun inumun lamun eta nu menyangkut jasadi fisik. Padahal hakikatna butuhna manusia karena ilmu Islam, butuhna manusia karena syariat Islam asyaddu hajatuhum ila ta'am minat ta'am wasyarab. Lebih penting, lebih membutuhkan manusia karena syariat yang ajaran Islam daripada manusia itu membutuhkan karena makan sinara minum. Maka ilmu-ilmu ya anu kurang bakal dibutuhkan sebab terutama ilmu mengenal Allah, ma'rifatullah asyraful ulum adalah semulia-muliana ilmu adalah ma'rifatullah mengenal Allah. Ye ilmu nu dibutuhkeun ku urang sadayana di dunia wal akhirah, di dunia dugikeun ka akhirat. Maka ulama kunaon ilmu ma'rifatullah disebut asyraful ulum, semulia-mulia ilmu. Karena setiap ilmu itu aya nilaina. Sejauh mana kadar pentingnya itu dinilai ilmu. Nah, ukurannya di mana? Tina objek nu dipelajari, nu diketahui. Misalkan lamun ilmu pertanian berarti objek yang dipelajari naon? Tumbuh-tumbuhan, kadar tanah, kandungan air. Nah, berapa kadar nilai tanah? Ya tanah. Sabaraha kadar kemuliaan air, tumbuh-tumbuhan, biji-bijian, ya semulia itu. Aya de ilmu tentang teknologi penting, tapi sejauh mana mulia eta ilmu? Ya berarti objeknya naon? Teknologi. Ya, mungkin peralatan elektronik, peralatan otomotif dan sebagainya itu kadar ilmu. Tapi ilmu ma'rifatullah, ilmu mengenal Allah, berarti objek yang dipelajari Allah Subhanahu wa taala. Yang lebih mulia daripada Allah, dan lebih agung daripada Allah. Maka ketika objeknya lebih mulia, ilmunya pun ikut mulia. Maka semakin tinggi pengetahuan seseorang mengenal Allah, akan semakin baik hidupnya, akan semakin dekat dengan Allah, bahkan semakin mulia hidupnya dunia akhirat. Maka ilmu anu pertama ku urang dipelajari bahkan diajarkan kepada putra dari mulai lahir adalah ilmu ma'rifatullah. Kumanggi gitu begitu seorang bayi lahir nyata kalimat tauhid melalui kalimat-kalimat azan, kemudian iqamah. Ini sebagai pembelajaran awwalu wajibin 'alal insani ma'rifatul ilahi bistiqami. Yang pertama kali wajib terhadap seorang insan dari mulai insan itu lahir yaitu ma'rifatul ilah, mengenal Allah, mengenal Tuhannya, bistiqami, dengan keyakinan. Nah, maka para bapak jamaah sadayana, ilmu paling mulia adalah ilmu mengenal Allah, kemudian mengenal Rasul, mengenal Islam, ma'rifatul Islam bil adillah. Nah, mudah-mudahan usaha urang sadayana wasilah iriungan menuju menggapai asyraful ulum, semulia-mulia ilmu nyata ma'rifatullah
kini aya di negara orang, terutama di lingkungan orang doakan mudah-mudahan marantena di paparinan yuswa, panjang yuswa, sehat walafiat lahir batin, oge aya dina bimbingan Allah Subhanahu wa taala. Margi bahaya upami urang sedikatunkeun ku para ulama, masyarakat jamaahna lantareakan nya teu aya ngabimbing. Sakumaha tadi urang butuh pemimpin-pemimpin anu soleh, termasuk dina salah satu pernyataan beliau almarhum Syekh Ali Jabir, harapan beliau Indonesia ke depan punya calon-calon pemimpin yang hafid Quran. Amin. Ya, dimulai RT-na sampai presidenna. Nah, ke depan hoyong aya pemimpin di samping pemimpin di pemerintahan, oke, seorang pemimpin anu soleh, anu hafid Quran. Itu salah satu cita-cita beliau. Mudah-mudahan dijabah Allah Subhanahu wa taala. Hadirin ikhwatal iman, hafizakumullah.